minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shad qala al-musannifu wa ijadu syai'in minal alam ma'a karahatihi. Asal dalam wa kadzalika yastahilu alaihi ijadu syai'in minal alam wa kadzalika nyakos kaya yastahilu mustahil alaihi ingatasi Allah ijadu syai'in apa ngawujudkeun sesuatu minal alam nyatane saking alam bayan sayun ma'a karohatihi serta kapaksana Allah liwujudihi kadwe ngawujudkeun sayun minal alam ay adami iradatihi tegesna oranana kersakna Allah ta'ala mahalu Allah lahu kadaya wujud au atawa ma'aduhu liserta sumertane atawa sumertane duhul lalai awil goblati atawa poho awil goblati atawa poho au atawa bitahlili kalawan jalan elak maklulat au bitahlili atawa kalawan jalan elak maklulat au bitobi atawa kalawan jalan tobi'at au bitobi atawa kajar kalawan jalan tabi'at singan dika kisyari hingga bakot arokta kot arokta nyata arokta sampun uninga sirah ana hakikatal irodati tim satuhune hakikatna irodat ya utawi ya hakikat irodat al-qasdu iku nuju ila taksisil jaizi tuma kemarin nangtukaken kang jaiz bibah lima kalau setengah barang ya juju unang dia barang alaihi ngatasi Allah waqat takaroro lan nyata takaroro sampun tetep anna iradatahu apa satuhun iradatna Allah kekersaan Allah Ta'ala malu Allah amatut ta'aluki iku kang sumarambah ta'aluki dijami ilmu kinati kade sakabe perkara kang mungkin payal jamu maka lagi wajib ayastahila apa penta mustahil wuku syai'in apa terjadi sesuatu minha saking mungkinat bigeri iradatin minhu kalawan ora kekersaan minhu saking Allah Ta'ala mahalu Allah liwuku idalika syai'i kadwe tumibane ikilaiki perkara wadalika utawi kiliki yastahilu wuku syai'in minha bigeri iradatin minhu yunti iku bakal ngewuhkeun ya dalika nganapikeun dalika iradatahu nganapikeun ing iradatna sifat iradatna Allah Ta'ala mahalu Allah jadi di dalika al-waqi'i karena lalawanan ikiliki al-waqi'i kang terjadi wa ilam yunti lasta maka yakti narima kumpul opot didani lalawanan roh wallahu a'lamu bimuradihi bidhalik. Para sadaya santosna beres Imam Sanusi nyaritakeun tentang sifat kudrat
sareng nyata lalawananana artina ari kudrat Allah kawasa mustahil lalawananana Allah apes kasadaya tos kurang dicacah karaya kamari leuweuh teh ayeuna bade ngalanjutkeun kana sifat anu mustahil di Allah nyaeta sifat karohat. Hari karohat teh ceuk urang mah kapaksa. Hari karohat sifat nu mustahil di Allah lalawanan nyaeta tina sifat irodah. Karena Gusti Allah Ta'ala wajib kasifatan ku sifat irodah. Irodah eta Allah wajib kasifatan ku sifat kersa. Karena eta irodah teh sami sareng kudrat tinggalan sifat ma'ani. Hari hatina ma'ani teh nyaeta sifat bangsa tapak. Beda jeung maknawi, maknawi mah nu napakanana. Ketika lamun urang berbicara bahasan tentang masalah sifat ma'ani, sifat ma'ani teh merupakan sifat anu bangsa wujudiyah. Aya bungkeutna cek urang para sadaya anu sajumlahna 7 kudrat iradat ilmun hayat sama basar kalam eta teh dingaran sifat bangsa ma'ani bangsa wujudiyah aya bungkeutna. Mun urang dibuka mah anu nutupan sakabeh urang, nutupan mata urang, nutupan hati urang, nutupan karena urang pinuku hijab para sadaya eta bakal kapanggih ku urang bungkeutna sifat kudrat Allah jeung sifat iradat Allah. Jeung anu sanesna anu jumlah 7 teh tina sifat ma'ani. Karena urang mah di mahjub tertutup boro-boro ningali sifat kudrat iradatna para sadaya dalah kana anu kasebat napakna sifatmu eta urang mah kadang-kadang ceulengok neuleuman-neuleuh teu dipikiran berarti meureun ceuleuneut mata simeut urang tidur ruang pecang di lagean tepati awak tepati awas tepati apa karena tapak lagi dasarnya karena orang tapakur nah gitu rumanta kurang tapakur kurang gede keimanan orang nah ketika orang kurang gede keimanan orang maka kurang kamahrifatan lagi terus eta mah otomatis mantap batur mah eta lamun urang ngomongkeun makrifat aya jalma makrifatna mahjubun andatillah aya makrifatna mahjubun anil hawadis ya. Kita di kitab kasifatu saja ya tadinya kitab nu eta nyaritakeun tahapan iman arifin di mana makrifatna iman di golongan jalma ahli makrifat. Aya para sadaya makrifat jalma bodoh. Ahli makrifat jalma bodoh mahjubun. Gitu. Mahjubun anil hawadis. Kahalangan kunuanya. Jadi mesti bisa makrifat ka Allah nu sabenerna lantaran mahjubun anil hawadis. Kahalangan kunuanya. Kahalangan kumaha, kahalangan kumotor, makrifat Allah. Terus kahalangan ku sawah, kahalangan ku mobil, kahalangan ku harga biasa liter. Yang saja bisa jadi itu makrifat jalma bodoh. Apa yen Tuhan teh bahan
ngaranna Gusti Allah teh iman yen Allah teh pangeranna dan ibadah ke Allah ngan Allah nak kedekeun hadir dina hatena kahalangan sulap cilitna mah doang urang Urang nyaritakeun tentang masalah lalawanan sifat irodat gancangkeun lantaran irodat eta sifat bangsa ma'ani ari ma'ani teh sifat nu aya bungkeulna mun urang dibukakeun hijab nunutupan urang bakal ningali kana bentukna sifat irodat Allah saking wujudiyah ngandantaran urang mah katutupan tah kos kumaha boa ilallah kecuali nu apal kana sifatna Allah Gusti Allah. Ngan aya tahapan jalma anu sarada kabah ditu makrifat ka Allah itu nu katingali teh nyaeta tapakna para sadaya sameme rek ningali kana bentuk sifatna irodat eta tapak ari tapak kakawasaan tapak ketersaan Allah wujuduha di makhluk aya demelanana iya ayana urang anu kasebatna alam langit saeusina bumi saeusina termasuk urang di jerona urang teh itu tapak irodatna Allah tapak kekersaan Allah itu perasa bentuk sifat irodat nama eueuh mahjubun teu kadeuleuh urang ananging kanggo jalma anu bisa apal kana tapak irodatna Allah dinisbatkeun ka jalma anu geus rada luhur deui makrifatna lantaran urang mah sagede urang para sadaya eta kana tapak irodatna Allah teh geus teu mikiran kitu lamun dahar bae teu ingat teu nyaho yen eta dahar teh irodatna Allah lantaran irodat aya fungsian sami sata'aluna jeung kudrat antara sifat kudrat jeung antara sifat irodat itu teh satu ta'alluqna bijami ilmu mumkinati jadi kana jadidul wujud ta'alluqna teu daekeun kana wajibul wujud teu daekeun kana mustahilul wujud malahan kamari keneh pribados anu naroskieu para sadaya kaitan sareng ta'alluq punten cenah kiai ulama can kapaham eta dina kitab nyaritakeun yen sifat kudrat Allah eta ta'alluqna kana jadidul wujud teu ta'alluq kana wajibul wujud jeung teu ta'alluq kana mustahilul wujud kumaha maksudna cenah eta cek pribados wallahu a'lam kula ge kurang pati apa ngan sapintas pernah kula ngadenge jeung sapintas kula sok tapakur nadir ketemu nadir perbandingan dina kitab itu dikumpulkeun kitu ge cara dirangkumkeun jadi satu natijah kesimpulan nah urang nyaritakeun ta'alluq teh garapan sifat kudrat jeung irodat eta garapanana kana zaidul wujud menang ayana anu jumlahna mungkinat genep teh ya ijab idam amkinat azminat sareng jihad itu para sadaya jeung sifat genep tah jadi garapan kudrat jeung irodat mah kana eta anu teu aya garapan kana wajibul wujud teu aya garapan kana mustahilul wujud. Nah, kita anu kadua kudrat jeung irodat punya fungsi masing-masing walaupun satu garapan fungsina jadina kitab Kifayatul Awam Muhammad Al-Fudhali nyaritakeun al-qudratu tubrizul mumkinat wal iradatu tukhassisul mumkinat
beda garapan fungsina itu walaupun satu garapan. Fungsina al-qudratu ari qudrat tubrizul mungkinat rek ngayakeun barang anu mungkin ayana teu wajib itu teu mustahil. Wal iradatu ari iradat mah fungsina tu khassisul mungkinat rek nangtungkeun barang anu mungkinat barang anu kongan. Ya ngomongna kudu rada panjang lamun aya ka hartina. Gerak dia. Ieu rek nyontokeun Abah Haji Rosi we punten sukuhuran. Abah Haji Rosi ieu dibere ilmu ka Allah ulama bahasa urangna kiai. Para sadaya di zaman ajalina Allah parantos nantukeun lewat sifat iradatna yen ieu Abah Haji Rosi rek dibere ilmu. Itu ditangtukeun ka Allah melalui sifat iradatna anjeun punten Rosi ke bakal dibere ilmu ku ai cek Allah. Wabil Allah mahfudnya parantos tercatat Abah Haji Rosi ieu pikiayeun. Itu ditangtukeunana ku Gusti Allah nya Abah Haji Rosi bakal jadi kiai melalui sifat iradat. Karena iradat mah tu khassisul mungkinat rek nangtukeun barang anu mungkin ditangtukeun di Lauh Mahfuz tercatat bahwa ya Abah Haji Rosi teh bakal pikiayeun. Tah geus aya catatanana di Lauh Mahfuz bahan pikiayeun para sadaya rek generasi. Lot ieu maot deui, lot ieu maot terus gonta-ganti jol ka Abah Haji Rosi. Keluar ke alam dunia sapaket jeung nyawana jasad aya nyawaan manusia ngaranna. Karena ieu di Lauh Mahfuz geus aya catatan ditentukeun kalau lewat sifat iradat tak bakal diberi ilmu jadi kiai. Nah, geus aya catatanana. Gede ieu Abah Haji Rosi para sadaya kunaon di hatena hayang ka pasantren bae. Padahal bapak ditawaran kita sekolah jeung ganti suran mah jadi bupati cek bapak. Jadi camat jeung saja bilang, "Endong, teu hayang teu kabita sanajan geus diiming-iming dengan teh mayar sakolahna lantaran pinter." Gitu, endong hayang ka pasantren. Tah leos ka pasantren eta leosna ka pasantren daek ngaji eta kakarak pembuktian modal. Kudrat teh lantaran kudrat mah al kudrat tubrizul mungkinat fungsina kudrat rek nyabuktikeun ke si iradat. Di iradat teh Lauh Mahfuz bakal jadi pikiayeun. Nah, dibuktikan ku kudratna Allah leos beda ka pasantren eta leosna ka pasantren rek mangan ilmu dibuktikan ku sifat kudrat Allah ngabuktikeun sifat iradatna leos ka pasantren barang datang ka pasantren ngajemput iradat teh berarti anu geus aya di Lauh Mahfuz udah eka ngajina dari pasantren teh ngahidmah ka guru hook ka ilmu rajin ngapalkeunana bener bae babaraha tahun kemudian diuihkeun ku guruna kalawan menang ilmu ulah aneh lantaran kumpul kudrat jeung iradat tadi dinya iradatna di Lauh Mahfuz rek dibere ilmu ditangtukeun ka Abah Haji Rosi kudratna. Nah, oleh saya ke pasantren ngajemput ilmu rek ngabuktikeun si iradat. Terus kalau cuma fungsi anu beda. Awas. Jadi berarti lamun kudrat mah nyaeta fungsina rek ngayakeun. Rek ngayakeun anu tadina teu aya diayakeun jadi aya. Itu kudrat ngaranna. Ayeuna nu nanya teh kunaon ta'aruf kana barang mungkinat tuang lain kana wajibul wujud kedua. Hiji wajib ayana kalawan ayana wajib ayana mutlak. Artinya wajib ayana mutlak teh henteu dumasan. Rek aya tah makhlukna rek teu aya tah makhlukna Allah wajib aya. Berarti teu dumasan. Hiji tah
wajibul wujud wajib ayana dua hiji wajib ayana datna Gusti Allah Ta'ala kalawan mutlak kudu masa ayat atau ayat ciptaanana Allah mah wajib ayat anu kadua wajib mutlak eta sifat anu wajib ayana dina datna Gusti Allah Ta'ala wajib ayat ayatna Allah sameme ayat sifat anu aya dina datna Allah Ta'ala kalawan ayana teu aya mimitina berarti geus aya inget ka cetak di kudrat eta difungsikeun rek ngayakeun berarti ngayakeun matina barang anu eueuh kana aya modal urang pan eueuh heula mungkin aya melakukan jerosi atuh teu boga ilmu heula modal jerosi atuh teu boga dunia heula modal jisam supaya teu masyarakat heula ngan lantaran geus adi Roh Mahfud bakal diberi ilmu bakal diberi kasugihan pantah tina tadina bodoh kana pinter berarti ngayakeun tina eueuh kana aya masaka tadi uji jadi beunghar tina tadina eueuh kabeungharan kana aya eta ngaranna ngayakeun tina tadina eueuh heula berarti heula sedengkeun dan Allah geus aya sameme aya sifat nu wajib aya di Allah geus aya kalawan taya mimitina atuh geus teu aya garapan ngayakeun anu geus aya ieu kitu nu mantap teu aya ta'arufna sifat kudrat Allah kana wajibul wujud karena kudrat fungsina rek ngayakeun sedengkeun Allah mah datang geus aya sameme aya atuh geus teu boga garapan kitu kata saudara dengan ini biasa wae katos terus kalau kabarnya katos jadi sifat kudrat eta fungsina rek ngayakeun jadi kudrat mah fungsina sok ngaya-ngayakeun akhirat tenang itu teu bakal diayakeun sedangkan alidat Allah mah wajib wujud teh atuh geus aya sameme aya dan Allah mah sifat wajib Allah teh aya para sadaya kalawan daya mimitina barang anu geus aya dan Allah sifat nu geus aya dina dan Allah rek gayakeun ku sifat kudrat atuh ngayakeun anu geus aya mah teu ngarti kitu mantap teu boga garapan kudrat mah kana wajib wujud teu boga garapan kana mustahil wujud geus tah jadi sakitu adapun teu boga garapan cerita kudrat kan mustahil wujud teu boga dan sabab ari mustahil mah sesuatu moal aya geus moal aya kalau kembali aya sesuatu kalau anu moal diayakeun ai PT kudrat ngayakeun moal bisa lantaran geus moal diayakeun mata teu boga garapan kudrat pakai wajib wujud kana mustahil wujud teu boga ta'alluq kesan lima garapan karena mungkin wujud wujud hiji tok para sadaya jadi sifat anu nomor kadua tina sifat ma'ani sifat irodat kalawan balawanana karohan alihatna karohan Allah na kapaksa regnian langit salusina kapaksa Allah regnian bumi salusina termasuk kurang kapaksa para sadaya bekerja eta mustahil mawi ceking musoni wa ijadu syai'in minal alam makarohati liwujudihi ay adami irodatihi ta'ala lan dari nawa atau ya kaburi biasa nawa takdiru ayu kolak wa kata yastahilu alaihi ijadu syai'in wakadanya itu kene mustahil ayastahilu mustahil alaihi ka Gusti Allah ijadu sayin ngayakeunanna salah satu tina sadaya alam itu mustahil ngayakeunanna serta kapaksa Allah ngayakeun urang kapaksa ngayakeun langit di beusina kapaksa mustahil liwujudihi mustahil ngayakeun sakabeh perkara tina sakabeh titipaanana bari deui kapaksa ngayakeunana mustahil
aya adami irodati tegesna henteu aya kersa Allah. Jawab ya musonif para sadaya aya bahasa aya adami irodati ya pasti ieu aya hikmahna di balik ieu. Namun hikmahna di belean ibarat aya adami irodati tegesna henteu kersa Allah. Ieu teh para sadaya nafsiran lapan ma'a karohatihi. Oke, mustahil ka Gusti Allah ngayakeun hiji perkara tina alam serta kapaksa Allah dina ngayakeun alam. Tegasna aya adami irodatihi henteu kersa Allah. Nah, ieu adami irodatihi nafsiran lapan ma'a karohatihi, artina ma'a karohati eta serta kapaksa sami jeung hati adami irodatihi teu ngayakeun teu irodat Allah. Hikmah dan mantap diberan adami irodati rek ngabedakeun lapan karohat. Lantaran eta lapan karohat kabagi dua. Aya karohat ceuk pikir, ingat kita. Aya karohat ceuk ilmu akal, ilmu tauhid teh. Jadi aya karohat ceuk ilmu syar'i, aya karohat para sadaya di antara cek ilmu tauhid, ilmu akal ya. Supaya beda lantaran lamun karoha cek ulama fakih mah nyaritakeun dina usul ya, dina asbah dina qawaidul matiyah nyaritakeun takrif karoha talabut tarki syai'in tolban gairo jajimin, permohonan supaya ulah dipilampah berarti permohonan tak bisa meninggalkan sesuatu, tapi permohonan anak itu pasti itu wajib sekadar gair jajim gitu. Jadi berarti ninggalkan sesuatu kalau kita ditinggalkan anak itu wajib boleh tinggalkan anak. Berarti hanya kan begitu, maka sebutnya makruh. Permohonan supaya ninggalkan sesuatu kalawan permohonan anak henteu dibikeun kana hukum wajib ninggalkeun anak. Eta nu kitu barang makruh. Lain curang ceuk katuran ayakeun rokok. Nah, lamun nyaritakeun fikih mah makruh eta rokok eta makruh. Fikih mah mematak tangga hukuman rokok kumaha kakak lamun nek nanya fikih hukumna makruh, lamun nek nanyakeun ilmu waraina hukumna rokok eta haram. Ayo kumaha kakak eta mah nek make nu lamun urang teh ngomongkeun makruh ta rokok ulah ngarokok nah henteu di hukuman wajib ulahna teh hanya silahkan berarti rek ngarokok mangga teu ngarokok ge teu naon teh lain halal makruh makruh eta para sadaya atuh teu halal mutlak aya makruhan aya makruh teu mulus halal aya penyakitan halal aya makruhan pemadikan esuk-esuk nanyakeun gas sekali jauh salah kena manyum gitu. Jadi lamun ngomongkeun makruh eta lah sesuatu ku agama dititah ditinggal ngeun ditah ninggalkeun anak ulah dilakonan teu dugi kana hukumna wajib. Eta keur ngomongkeun rokok kan lamun cek pikir tapi lamun cek ngomongkeun kawarwaan ulama warang ngaranna jeung sabangsana kaditu ahli sufi eta rokok teh hukumna haram. Maka lamun di zaman kuari jalma-jalma ngaku wali tapi lamun masih kene daek ngarokok mah disanksikeun wah biana. Kata misalnya wali aya goblok para saya bagaimana gampang. Lamun eta jumlah yang dengan predikat pangkat wali kudu syarat 12 aya. Di antara hiji ulah batal wudu
anu kadua ulah beuki keneh kana barang subhan, anu katilu pamakruhan ulah daya keneh kitu. Maka lamun jalma ongkoh jeung TV boga dibawain disaksikeun walina ieu. Atau wali daya tah. Wali gimana? Apa kata? Wali anak ya. Wali daya. Dina kitab Tuhfatul Mardiyah para sadaya. Wali daya. Yang mereka ngomong ke zaman warot ya. Dina kitab Tuhfatul Mardiyah eta kula baheula ngaji di Cigane di Purwakarta nyaritakeun masalah pasal rokok. Emang sakabesan dia nu harita hampir kana 1000 berbisa detail marok gitu. Itu termasuk pula di imam begitu bukitkan harta karena sukun udang garam pada teramun ke ngaji guru di kaduga ngarap dari intipai kemana di bontot dan bisa itu lah pada ngagulung bontot guru pada sedaya kamu yang etetnya yang cangkang kopi cap pila tuh pula buka kitabnya ayat tujuan eta kertasnya kertas mahal eta di ayat tujuan sisina kabeh soe saya ya kitab lah ya beata sisina kabeh sarana mungkus rokok gitu jadi beuki kuliah kana rokok barang masan dan kacidane baru sakabeh santet tentang rokok lamun ngarokok ditadir dipenjara para sadaya maka lantaran dihukuman tebenang ngarokok di pesantren dikaji kitabna ngaran kitabna Tuhfatul Mardiyah dicaritakeun dina kitab Tuhfatul Mardiyah Rasul jeung sahabat nuju mampak manggi salah satu tatangkalan tukul ka Kangjeng Rasul sahabat nanya Rasul yang ditangkal eta tukul dong marah gitu cek Rasul lamun anjeun papanggih ke di akhir zaman jeung jalma nu sok dekonsumsi tangkal nu ieu ulah sasaraman tidak gitu dah ulah dirangkul non sababna karena ieu jalma anu konsumsi tangkal nu ieu teh konsumsi ciri iblis jeung Kangjeng Rasul bisa tepuk tangan boleh kita tempat rumah dia letih kita letih nah ulama ahli warok mah dijadikan dalil khusus kanggo pribadi make rokok hukumna haram. Adapun berbicara fikih tadi teh kakak memakluk gitu. Tak karohat teh tak bagi dua aya karohat cek fikih makruh teh ngaranna gitu. Tolak putar isyai'in tolak bangero jajimin permohonan syarat supaya ninggalkan sesuatu ulah dilakonan ulah dikonsumsi ngen permohonan tolaban gairo jajimin kalau permohonan terbikin kawajib tidak ditinggal lantaran terbikin kawajib lalu dikonsumsi atau sekadar makruh doang sekali kenyot makruh beda kan sahabat ayat 100 kenyot 100 makruh lalu kira-kira 140 tinggal hitung sabungkus ayah 10 batang kali 100 lah daripada nggak dinudutan untuk dinudul narko kan betul lagi masih kumpul kayaknya gara-gara tengah rokok anu kadua makruh dalil akal hukum akal hari makruh cek hukum akal mah beda para sadaya memantat di belean ay adami irodatihi mustahil cek akal kita Allah Ta'ala ngajadikeun atau ngajadikeun sesuatu tina alam ma'a adami irodatihi serta balijeun henteu irodatna henteu kersana eta mustahil aw ma'adduhuli awil ghaflati atawa dari lapat madduhul wa yastahil alaihi jalu sayyidin minal alam ma'adduhul mustahil ka Gusti Allah Ta'ala ngawujudkeun sesuatu tina alam balijin pohoan Allah lalai Allah malamnya Allah rek nyiptakeun makhluk jeung pohon segala macam
bisa-bisa jalma eueuh ceurian poho cenah kajian ceuri mustahil gitu. Aw bitaklili sami dilukeun ieu wa yastahilu alaihi ijadu syai'in minal alam bitaklili mustahil hukumna ka Gusti Allah taala ngayakeun sesuatu tina alam kalawan jalan elak maklulah jika ngomongkan elak maklulat emang ahlus sunnah wal jamaah adalah hafasnya dan mutajilah para sadaya. Ari mutajilah mah berpendapat andi nama bahwa Allah Ta'ala ngayakeun anak sakabeh makhlukna eta teh melalui elak maklulat ijadu syai'in minal alam ditaklil ngayakeun alam melalui jalan elak maklulat. Oke, beda di ahli sunnah wal jamaah elak maklulat mah ka manusia ka Allah mah teu beunang ari ka Allah mah teu beunang elak maklulat. Aya ge tarajum disebutna tarajum akli elak maklulat mah urang contoh ya Abah Haji Rosi gelarna kiai itu para sadaya nu mantak ieu dingaranan kiai elakna lantaran boga ilmu lamun teu boga ilmu mah dingaranan kiai lantaran dibere ilmu ku Allah maka kapanggilan kiai. Abah Haji Rosi kiai nu mantak dingaranan kiai elakna lantaran aya ilmu moal bae dingaranan kiai lamun teu boga ilmu. Aya makhluk kurang teh manusia aya khaliq Gusti Allah ngaran kitu para sadaya. Jika memperingkat maklulat aya anak makhluk kurang ngajadikeun elak kan ayana Allah maka lamun aya makhluk moal aya Allah kitu pan berarti. Lamun teh elak maklulat mah Abah Haji Rosi dingaran alim kiai elakna lantaran boga lamun teu boga ilmu dingaran kiai moal urang teh makhluk ada Allah khaliq urang ciptaanana ada Allah nyiptakeunana ayatna urang makhluk ieu kitu para sadaya ngajadikeun elak kana ayana Allah itu berarti ayatna urang elakna kana ayana Allah kumaha lamun teh urang berarti Allah kitu. Namun kita ngomongkan elak maklulat nu mantak teu beunang mustahil tadi teh mustahil Allah ngajadikeun sesuatu tina alam bari aya elak kitu para sadaya. Jadi Allah mah rek aya tah teu aya ciptaanana tetep Gusti Allah mah aya. Mustahil Allah ngayakeun sesuatu tina alam melalui jalan elak maklulat. Jadi kalau contohnya itu berarti ayana urang ngajadikeun elak kana ayana Allah kumaha melalui urang berarti Allah nage lamun melalui elak maklulat nu mah mustahil Allah ngayakeun alam melalui jalur elak maklulat hartina rek aya tah teu aya ciptaanana tetep Gusti Allah mah wajib aya itu elak maklulat nyaritakeun doang antara iradat jeung muridun atawa qudrat jeung qadirun. Lamun di manusia mah bisa dengan elak maklulat tapi di Gusti Allah mah teu beunang dengan elak maklulat ayana talajum akli ngaran itu. Abah Haji Rosi alimun kaunuhu aliman kiai nu mantak tinggalan kiai elakna lantaran al ilmu boga ilmu di Allah mah teu beunang elak kaunuhu aliman bukti ayana Gusti Allah taala eta aliman anu maha kuningan talajum aklina ku elakna talajum aklina karena Allah mah boga sifat ilmu
Allah nak wajibu bihaqi ta'ala al ilmu, wajib di Allah ta'ala ngagaduan sifat ilmu, sifat kuningan dinadatna, maka secara talajum akli Gusti Allah ta'ala wajib kasifatan ku sifat alimah. Talajum akli karena itu tebeunang dengan erat maklumat khusus ka manusia unggul ka urang. Kaunuhu aliman, bukti ayana Bajirosih aliman eta kiai. Ya Bajirosih teh kiai tah. Elatna lantaran Bajirosina al ilmu boga sifat ilmu. Lamun ilmu mah karena aliman. Eta elat maula. Kaunuhu aliman, bukti ayana Gusti Allah taala aliman eta maha uninga. Tarajum aklina Allah boga sifat ilmu. Wajib Allah ngagaduan sifat ilmu dinadatna, maka wajib cek akal Allah yang tidak dipisahkan harus punya kaunuhu alimah. Tarajum akli lain tahu lain mustahil di Gusti Allah rek ngayakeun sesuatu tina alam melalui jalan elat maklulah di awabitobi atawa kalawan jalan tabiat, kalawan melalui jalan tabiat para sadaya. Ari ngaran tabiat mah hiji perkara anu kaluarna tina perkara sejen, itu tabiat terkait. Jadi tanpa aya ikhtiar jeung tanpa aya irada tabiatna. Nu mantak aya kaum tobain termasuk nyata kaum Mu'tazilah ngatokeun tabiat para sadaya. Contohnya model cek salah satu golongan kaum tobain eta seuneu bisa meulem kana kayu bakar ku tabiatna seuneu. Itu kaum tabiat kan. Kaum Mu'tazilah hampir mirip pemahaman kaum tobain. Seuneu bisa membakar kana kayu sehingga jadi berai hulung tak seuneu dina eta kayu. Cek Mu'tazilah mah gagahna seuneu. Ari Allah pernah teu irun cek Mu'tazilah. Gitu para sadaya Mu'tazilah. Jadi mimpi-mimpi saya itu kaum tobaniyah gitu. Cek Mu'tazilah mah bahwa eta seuneu bisa membakar kana kayu ku kakuatanna seuneu ku gagahna seuneu. Ari Allah sih Allah mah pernah teu irun cek Mu'tazilah. Itu para sadaya nu mantap pemahaman Mu'tazilah fasid dalur munirun menyesatkan ulah diturutan ta eta. Kaum tobaniyah mah seuneu bisa membakar kana kayu ku tabiatna seuneu. Golok bisa ngaraheutan ku tabiatna golok. Golok bisa ngaraheutan ku gagahna jeung ku kakuatanna golok. Ari Allah rek tuh Mu'tazilah. Itu maksudnya. Baik tobain wa imam Mu'tazilah anu beranggapan ku gagahna seuneu ku gagahna golok cek Mu'tazilah. Ku tabiatna seuneu ku tabiatna golok eta dua pendapat di dua kubu rombongan Mu'tazilah jeung Tobaiyah. Ieu teh pendapat anu pasti cek ahli sunnah wal jamaah kana nuhun Allah. Itu ku tabiatna mustahil wa ijadu syai'in minal alam akarama wa ijadu wa yastahilu al ijadu syai'in minal alam bitobi. Mustahil ka Gusti Allah taala ngawujudkeun sesuatu tina alam melalui tabiat edaran. Jadi Allah pernah itu. Jadi berarti ayatna seuneu bisa membakar ku tabiatna Allah cici teu. Ayatna manusia diayatkeun ku manusiana tos ari Allah teu diilun cici. Ayana embe jadi embe eta ku tabiatna embe jadi embe ari Allah benar cicing teu. Jadi teu aya tak iradat Allah jeung ikhtiar Allah cek tabiat mah. Sedengkeun geus jelas ayatna sakabeh dadamelanana tina eueuh kana ayat eta teh melalui iradatna Gusti. Itu para sadaya
sene bisa membakar tetap di jorona melalui irodat Allah dikersakan kalau tanpa kersana Allah mah sene keruhna naon kejadianana zaman Nabi Ibrahim alaihissalam eta Nabi Ibrahim pan para sadaya dicangkalak dirangket diasupkeun kana api unggun anu ngabobelah rombongan Raja Namrud harita cek di riwayat 40 detik diasupkeun kana sun anu ngabobelah itu kumaha buktina tah kabeh kaum gerit geus ngabayangkeun bakal tutungna begitu beak tak kayu bakar para sadaya geus beak eta Nabi Ibrahim pergi nirisan ku tiris boga-boga pamani padahal tinggal tiga tapi ingat kan kuari ge aya hiji awewe nini para sadaya kadatangan tatamu eta tatamu rek ngarokok teu aya gas mentalah seueur kasih nini maksudna rek ngeut rokok eta nini asup ka dapur ke dapur si seueur teh ya di wadahan kana dampal leungeun di dieu ruhakna teu ruhak rumah teh ada dapat utang ngeut rokok teh lagi sieun kabur disieun ya itu jadi tetap rek diirodatkeun kalau panas jadi panas diirodatkeun kalau teu panas jadi henteu panas kabeh ya Allah eta lain tabiat kalau ditutup tabiat kudu panas tapi lantaran kudu kalau teu panas jadi panas lo bajang mah bejana cenah tuturak golok wan aya bejana para sadaya eta ilmu Aceh cenah bejana lamun dibelem teterak lamun digebuk teu nyeri dikadek teterak cenah bahasana kitu ilmu Aceh teh bahasana aya buktina boga kula perasa di Gunung Anten guru baheula dibuktikan di hadapan kula wal keturunan ngaji di Cisanti ngeun lain meta ngeun doang kitu sebul ka wiridan eta bisa dibelem awakna di hadapan urang sugan karasa nyeri teu tiis terus eta gol dibacokeun ka awakna sugan teu mambul para sadaya aneh digebuk ka harita kusabaraan tah harita jasa sergiaan eta ahli hiji peta ilmu Aceh karena di Gunung Anten di ditu baru dak penyara rokok kula menteu deui ta eta diirodatkeun ku Allah lamun kudu tobean bae eta golok atuh sapat leungeun batur lamun kudu tobean bae eta sunah atuh beak batur tutun para sadaya tapi lantaran irodat Allah anu berfungsi dina eta rek ditutunkeun irodat Allah jadi tutup irodat Allah terus rek henteu ge sami melalui irodatna Gusti Allah Taala eta lah sakitu ta Allah Taala wajib ngagadon sifat irodat maka mustahil ya Allah ngawujudkeun sesuatu tina alam dengan jalan tobean tetep ngawujudkeun Gusti Allah sesuatu tina sakabeh alatna melalui sifat irodat itu sih ngalika kisah nanti ya tembak